Natasha. Natasha. Masa bulan keremo Payu neng Risma Karis. Seupami cita urang bisa langkeng selawasna. Tujuan orang jadi cucuk liliwata, mangan hati asa beda di rahetan. Tos bingung kumaha mayunana. Aduh lagu kedahan itu abi sasar sasar je mikna aya dua ya di kabeh ayu sasar aya sasar sasar sor salah ngawil ujian ke sumpi tamu undangan nusami-sami di pika hormat alah Arif makan usaha teh asa pemilu. Aduh. Aya bapak aya ieu nu gaduh lagu ieu Pak RT. Assalamualaikum. Ieu jantana lagu teh. Hah? Asih cinta urang. Alah. Aya kitu. Up. Trululule. Cicilana cenah. Mana cicilana? Bagja. Ayah kene. Oh, sudah rekam
5 ribu, 5 ribu.